Mantak Nabi Muhammad SAW nyarios sallu kama ra'aitumuni usolli. Sallu salat maneh kabeh. Coba pikiran ku urang ya. Sallu jeung Nabi, salat maneh kabeh. Kama ra'aitumuni seperti maneh kabeh ningali kami, usolli salat kami. Urang mah teu ningali Nabi rek kumaha salatna. Ceuk Nabi maneh kudu salat seperti kami, kamaneh ningali salat kami. Lamun maneh ningali salat kami, tah salat nanti kos kitu sok salat. Lamun teu ningali salat kami mah entong salat kos kitu. Eta salat kos kitu saha guruna. Sedengkeun urang teu ningali Nabi, Nabi nitah salat maneh kabeh. Salat maneh kabeh teh saperti maneh ningali kaula salat. Tah salat kaula rukuna kitu, sujudna kitu. Tah maneh kudu salat seperti salatna kami nu katingali ku maneh. Pan urang teu ningali Nabi. Mun urang teu ningali Nabi kumaha salatna? Oh, Nabi salat ditinggalikeun ku sahabat. Sahabat salat ditinggalikeun ku tabiin. Tabiin salat ditinggalikeun ku tabiin. Tabiin malah naot datang mujtahidin. Jadi terus nyambung nepikeun ka urang. Ti guru urang jimun urang ningali salat guru urang ningali salat guruna ningali salat guruna nepikeun ka Kangjeng Nabi. Tanu kitu nu disebutkeun nyambung teh. Amun teu nyambung eueuh guruna. Mun eueuh guruna man la seho lahu paseu seton. Sajalma teu boga guru, guruna seton. Hayo mukaan kitab hungkul. Nepikeun ka dua gudang kitabna ditinggalin terus. Lain ilmu eta mah fa ilmuhu inda ahli ilmi kal adam. Ilmuna ceuk ahli ilmu mah saperti eueuh. Jadi macaan buku kusoran kitab sorangan loba salah cita. Abdi ge ningalian kitab Al-Gunyah loba salah cita. Ningali tafsir Sawi salah cita. Ningali kitab ieu tah Syiarus Salikin seger salah cita tinu aslina. Lamun teu digurukeun bakal nyalahan macana. Ngomong bahasa Arab tah wayahna wa irsyadi usadin petunjuk guru. Contona abdi ngagurukeun ka guru kahiji masalah wudu, masalah salat. Guru abdi anu ditaros ku abdi kudu dimusyawarah ku abdi masalah salat. Lamun ngarobah diuk ngarengkok batal cek sawari guru henteu tinggali heula sekedap tah tahiyat awal teh kalah kieu poho pan ieu tahiyat akhir kalah kieu poho kakana 2 rakaat tahiyat geus tahiyat kaopat tahiyat akhir nya dirobah ngarobahna kita tah batal teh ngarobahna teh ngarengkok kahareup si tarang teh kieu tah. Ieu tahiyat awal diuk kieu kalah tahiyat akhir. Padi tahiyat awal, tahiyat akhir teh geus opat-opat kalah kieu diukna. Da ieu mah tahiyat kadua. Tahiyat rakaat kadua kieu. Ai rakaat kaopat diuk tahiyat akhir kalah kieu dirobah, ngarobahna ngarengkong. Tah. Batal salatna. Atawa tahiyat awal kalah kieu diukna. Ieu mah diuk tahiyat akhir. Kunaon kieu diukna? Tahiyat awal kalah diuk tahiyat akhir dirobah. Ngarobahna teh si tarang ngaliwatan tuur tah kita. Batal salatna sabab ngarengkong kitu sarua jeung rukuna jelema nu salat bari diuk. Mun jelema salat gering teu kuat nangtung diuk, tah diukna kieu, diuk tahiyat awal. Disebutna ibtiros atau dikieukeun tah sampean tukangna tah sholli fardhu duhri arba'a rakaati mustaqbil qiblati ada andillahi ta'ala Allahu akbar terus maca Fatihah ruku Allahu akbar tah ruku kieu pan jelema nu salat bae diuk rukuna kieu Allahu akbar tah rukuna kieu ayeuna teu tahiyat ngarobah diuk kitu. Berarti ngarengkok namahan ruku. Tah ditataroskeun ka tiap guru eta teh batal. Ti mimiti zaman amah holil kapungkur keur abdi bujangan.
eta teh batal sabab ceuk mah sempul namahan ruku il jali seperti ruku jelema nu salat bari diuk tuh lamun salat bari diuk cenah batus ieu keur nyaritakeun ka ruku il jalis nu salat bari nangtung ai salat bari diuk mah teu kudu diucapkeun pasti kitu jarukuna gitu moal dirobah-robah aya salat bari diuk mah nya moal dirobah tahiyatna tuh nya kitu kene aya jami salat bari diuk kita moal dirobah diukna tahiyat kitu di nangtung kitu nangtungna kieu tahiyatna kieu ieu mah salat nu nangtung pas diuk tahiyat nyalahan dirobah ngaran kita batal tah naroskeun nu kitu abdi ka 48 guru aya opatan guru nu nyebut teu batal opat guru henteu teu batal da eta mah cenah lamun salat bari diuk kieu Allahu akbar rukun Allah tah mun ngarobah kitu cenah eta batal kana mahan ruku cek guru nu sejen atau aya salat bari diuk mah moal dirobah diukna moal ieu mah keur nyaritakeun salat nu nangtung tah jadi urang mah ngiringan kana kaot anu nyebutkeun batal kudu kumaha solusina eta nu jadi masalah man boga guru teh bakal nyeho solusina kumaha jalan keluarna kumaha heuh kudu kumaha atuh kudu kieu tah ngarobah tah jeg-jereun sisirana mun nek dirobah diukna kita tah jadi ulah kitu si sirah teh dijeg-jerekeun si beuheung teh dilempengkeun ulah ngarengkok tah nek dirobah tahiyat ieu tahiyat awal diukna rek tahiyat akhir kita mau tahiyat akhir karena tahiyat awal tah jadi ulah sampai ngarengkok gitu anu boga paham teu batal pan cenah mun tos tahiyat awal rek nangtung pan sok leungeunna ka hareup duanana tak kitu tah tak kitu mun rek nangtung kitu tah pan eta ruku-ruku keneh ngarengkok keneh eta mah dititah ku Kangjeng Nabi leungeun dua teh kana bumi dikitukeun jadi teu batal eta mah nek nangtung nek nangtung leungeunna di kana tanahkeun kenging eta mah rek nangtung kitu tah tos tahiyat rek nangtung tah Allah tah eta mah ngarengkog kitu wios tah solusina pos kitu ngaran solusi teh cara jalan keluarna kudu kumaha supaya aman supaya selamat supaya ulah batal sirahna teh ulah dongko tah kikituan teh kudu boga guru lamun teu aya guru kasahananya kana kitab penjelasan kana YouTube kana keur ceramah dina Facebook dina media massa dina sosmed kumaha nanya da jarak jauh ai guru mah tiasa naroskeun ka guru tah guru teh salatna kitu guruna salatna kitu guruna sakitu terus nepi ka Kangjeng Nabi